Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, faqala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, aqimus shalah. Sadaqallahul azim. Al-ayah manani wallahu a'lam bil murad. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sallimu ala yahudi wan nasara wa la tusallimu ala yahudi ummati. Al-hadis. Alhamdulillah, dina ieu kesempatan urang sadayana tiasa linggih deui di ieu masjid. Budaya sanes linggih urang sadayana di ieu masjid saja nyupih kana ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan urang sadayana hasil bermanfaat. Mudah-mudahan urang sadayana salawasna aya dina payungan Allah. Cita-cita urang, hajat-hajat urang, mudah-mudahan sing aya dina ijabahna Allah. Tur mudah-mudahan kahirupan urang sing dipaparin istiqomah. Moga sholawat sareng salam mudah-mudahan urang sami-sami lantunkeun kumaoskeun Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Margi aya safali hadis saurna ketika hiji riungan tuluy di eta riungan teu diaoskeun sholawat bubarna eta jelema ti eta riungan teh bau cenah. Itu hendak setiap riungan-riungan sok dilantunkeun sholawat. Wargi jamaah pangaosan anu kalintang puji sengkuring dihormat, rupine dina ieu kesempatan disungkuring rek ngobrolkeun kana dawuhan ulama nu namina sehilbi. Saurna Nabi dadauh kieu, saurna man tahawana bi sholati ma'al jamaati akhibahullahu ta'ala bi isnati asyara baliyatan. Anu hartosna saur Kangjeng Rasul saha jelema anu ninggal sholat berjamaah mangka ku Gusti Allah bakal dibere 12 ujian, 12 cocoba. Bada urang kudu rada mikir-mikir ninggalkeun sholat berjamaah. Nama begitu sabab Allah jeung Nabi bakal dibere 12 balai. Ieu 12 dituntut mereka teh dari tumleng dikirimkeun. Tilu cenah nalika sakaratul maut, tilu di dunia, tilu nalika sakaratul maut, tilu nalika asup ka kubur, tilu nalika di alam akhirat di kiamat. Jadi dituntut diberenan kersaha jalma nu tinggal sholat berjamaah. Matak Nabi kantos dadau ka para sahabat. Saur Kangjeng Nabi sallimu ala yahudi wan nasara
uluk salam cenah jeung ka Yahudi jeung ka Nasrani ngan wala tuslimu ala Yahudi umati, tapi anjeun ulah rek uluk salam ka Yahudi umat aing cenah. Sahabat aneh, sahabat tapi ka aneh aya Yahudi umat Nabi. Sahabat naros kajian Rasul, ya Rasul, nukumaha Yahudi umat salira. Saur kanjeng Rasul, alladzina yasma'una al-adzan wal iqamah wala yahduru jamaah. Yahudi Nasrani umat aing jeung Nabi jalma nu ngadenge kana adzan, ngadenge kana qomat, ngan teu hadir berjamaah. Teteh cenah Yahudi jeung Nasrani umat aing jeung Nabi. Tong disalaman jeung gitu. Tong uluk salam ka Yahudi jeung Nasrani umat aing jeung Nabi. Jelema Yahudi Nasrani umat Nabi teh jalma nu ngadenge kana adan jeung qomat teh nyampeurkeun. Jadi direken Yahudi teh. Nauzubillahi min dzalik. Taku sabab gitu cek Nabi eta jalma ku Allah bakal dibere 12 macam balahi bakal tiban ka dirina jelema nu ngadenge kana adzan jeung qomat kari-kari teu nyampeurkeun kana salat berjamaah. Mana nu 12 hiji saurne nu ku Allah bakal dibikeun di dunia. Amma salah satu allazi di dunia pal awalu yarfa'ullahu barokatan min kasbihi. Pertama Allah bakal ngangkat berkah kasab. Jadi usaha nanti berkah. Tuncam tancam batur mah cembreng manehna mah can kuyupu. Melakun pare kalabeak mama itu berkah kasam ungaimu jumran lain makalahkun ngajir nih udah mau batur mengabanagan mainan makalah membegaan eta hayam di batur mah sekali anakan 20 mereka mati lu berkah kasabna teh berkah usaha batur ngomongkeun batik sakitu sakieu dan dia mah ayo kudu nipu usaha ku Allah wali berkah naon mah ditu sabab eta jelema geus berani ninggal salat berjamaah. Lu paingal teh ya. Lu ka saeku urang geuning, urang lain naon? Lain berjamaah ngan sok berjamaah dengan tuncal-tuncal gitu nya. Teu kabuliungna waktu urang teh. Itu pas oleh welang subuh ayam orang lebih dengan kadang-kadang naon berang ayam tinggal empot-empotan berjamaah maka kurang teh berkah ninggal deui berkah maka kasab teh urang teh teu kabeh diberkahkeun ku Allah. Untung di sawah di kebon rugi gitu. Kalau begitu, kerasa kurang, aku kurang berjamaah lagi, empotan di galian teh ayam, berjamaah nanti, atau kurang teh, di bidang iyo mah untung, bidang iyo rugi, kamari mama kaya teh untung, ninang mah kaya doi rugi, dan gitu saling berganti. Menang kesana menang mujur kehidupan teh. Poe ayeuna panginjung bahagia, poe ijuk panginjung cilaka. Pusing.
kasam teh menang teu berkah. Capek batinna teh. Usaha teh nu alus mah pan timbul senang leuy. Mun dagang timbul senang gitu liat. Lamun tani timbul mukti gitu cek bahasa kolot. Cing ari urang dagang teh timbul senang tah timbul hutang. Kalah timbul hutang dagang teh. Tani lain timbul mukti kalah kendaki we puguh menyigri. Jeung si Uwa jarang pangi sabulan derderan kuling ngarit. Nah, udah kalah kendaki ye. Lain timbul mukti. Lain timbul mukti urang teu usah teh. Kunaon teh gitu? Da aku kurang, arasa kurang salat berjamaah loba. Tinggal dan disebutkan tukang kamasi gitu maghrib deh. Maghrib itu cecuk siapa mah ini jasa pangi-pangi di masjid ngomong itu sopi kan bohong nih pangi di masjid cina deka aneh jelema yang mana osok jelek mau udah aing ngomong maghrib begitu kurang ya cina kurang maghrib jadi botan orang tinggali can 5 waktu anak unggal poe iya can bulan nama kayak gitu karasa dina kahirupan dalam urang bener-bener mah naon geus boga rasa dina hate sieun rek ninggal salat berjamaah tomang wallah berkah kasabna ge obong teu ripuh jelema teh tapi bubutuhna kacumponan wae kahayangna selalu terkabul wae lamun jelema geus mudawa mah kana berzamaah da jigahna urang mah jigahna sapoe sabeuting poe berjamaah teuing poe berjamaah luar biasa nyata kabeuli teh maghrib jeung isya subuh mah kadang-kadang deh ningali poe gitu maghrib mah jarang udah berjamaah ya maghrib mah isya nya kuat keneh kitu mah lohor asar subuh hese teh yang buat berjamaah mata kitu kehidupan ge sapoe bagja sapoe cilaka saminggu mangijeng kabungan saminggu mangijeng kasusah itu pek apes mah saminggu mangijeng kabungan sabulan teu bunga leunang eta itu nana kasab teh menangkeun dibere berkah Gusti Allah kudu masa urang loba tinggal karena berjamaah sedengkeun diancam jelema loba tinggal karena berjamaah hati-hati pertama ku Allah cenah moal dibere kasab nu berkah usaha teh berkah hasil alhamdulillah cenah kuring mah hasil can pernah rugi tingali nu teu berkah mah hasilna teh parageun ka anak bedekot anak teu ngawarok dititah boro-boro titah itu ieu gawe titah ka sawah titah ngangon doma jiga baheula dititah ka warung titah ka warung kudu main buru jiga jeung badrong tinggal kudu make buru we dititah ka warung wae geus hese tingali anu berkah mau usaha berkah kolot baheula tingali boro-boro ka anak teh nitah ka warung nitah ngangon doma di warung kolot baheula nya ayeuna budak keluar balik ti sakola ngangon doma nya saudara baheula mah urang memutar memori tahun 70-80 itu 80 lah videonya
masih kene ayat cerita gadis pengembala lain. Ayat ini beberapa cerita gadis pengembala. Coba aja nih. Di mana daerah mana? Ayah parawan deh ngangon. Ngangon HP. Dah baheula yang udah ngawan deh gini. Ayah mau tanur gitu berapa? Baheula paling piknik nanti eta ngalabang mundur kangkung piknik lah ngawaro lalakina keluar dari ke sekolah ya baheula keluar teh balik ke sekolah SD dulu kacai ngedang darela di tangga gitu dulu kacai itu beres bulecet ini ngamu entak mencarkeun doma ngamu doma lamun nu jelema nu teu boga doma oge baheula ngalah sulu ngalah sulu beurang itu beres teh di sekolah leka tenang santai balik asar nu sholat asar dahar berkat tidur siang kumaha ini ke masjid di bageula pangguritna ka masjid satengah jam 5 setengah benar pangguritna kadang-kadang tas asar ya burang kene ngabring ngeureut coba urang aya ngadenge atan krek sing torojo ngadenge atan krek sing torojo mangkani ngaji baheula mah jauh baheula mah lakonnya setengah jam ngagiging siling sampur ngabring ngaresep itu ngabring ngaresep tuluy kieu teh pelan-pelan dunia dikali pelan-pelan eta tuh indah baheula mah balik ini beres di masjid balik orang balik di masjid itu balik ini jam 4 sore balik ke pagi subuh lama jam 7 kayak tapi kayak mah itu tinggali dilajeng ke nanti karena ngumui sampo balik teh gue dengan tapi itu kayak iwak mahong gitu coba selama gitu ngawaro udah teh kolot mah baheula mah kolot teu kudu naon ngarit ngalajan doma henteu teu kudu ngangon doma mun erek kolot mah baheula mah sapi muninya ngaringo teh cukup we ku anakna ku budakna ngangon sadoma teh coba ayeuna boro-boro teu ngangon doma teh marabar hayam teu bereke lapur ayeuna mah teu ka kitu kunaon mah gitu kudu di pikiran lain bangor budak karena budak mah gitu-gitu kan tiba-tiba lagi kain lagi naon atuh baheula mah gitu darek tinggal berjamaah teh kalau baheula aduh atuh subuh pinu bolak gitu deh maghrib geus komo itu selalu kompak baheula mah kana berjamaah mata usaha tidak juga ayeuna biasa usaha tani dah usaha sana tapi berkahna luar biasa buktina berkahna tinggali sawah geus tantung deuleu tapi ka anak incu kadang-kadang anak dulur kabagean warisan tapi ka kitu sedengkeun anakna ge kalau baheula mah bencang lain ada teman dua pang lo banget temu 45 baheula teh tapi kau melasan aewe hayang ngintipna kumaha baheula kan beruntung dalam nganyang teh marai atau baheula bangsa baheula tuh garong baheula mah tuh kaleumitan urang mah kitu da anak loba dina kamar pae parat kena terhiji mah kan karena terpas kamu guru anak bangsa mikir lah nah cilaka cenah ini asup dari mana modal balik ke no lagi udah pintu anaknya
solusi berkah tapi atas itu belasan anak kawaris tapi oke kunaon maka bisa gitu iya taat karena aturan betul luar biasa. Jadi boleh mementingkan ibadah daripada dunia aya lain. Dunia lah mentingkan nomor 2 ibadah. Ayo nomor di nomor 2 kan sok nanaon oge tinggal gara-gara di nomor 2 aja. Nah, aku sebab itu kurang berkah ya hirup. Tuh, kurang berkah anak maruntang luar biasa. Boro-boro eta kasopanan udah kayaknya eta nyium leungeun kolom budak bener. Sok tingali. Kami toha geus juga ka kumaha. Loba eta. Habis ngabarna astagfirullahaladzim kata terpanggil lain-lain gini itu hasil lain ada tapi eta sasalaman meni jiga jeung maru pisan di kitu kan duh meni euras nyatel eta nyona ya padahal teh kan kolot meureun ni mungnya kecium tangan ni eueuh eta adab kunaon make gitu buat Arab detik kurang berkah. Usah benar mengerti berkah. Lu tadi itu ya, jalma tinggal berjamaah hati-hati. Wa Allah diberi 12 balani. Pertama kasab dan cenah Gusti Allah diberi kasab dan terharap. Kurang berkah. Nomor kedua yang jiu minhu nur solihin. Wa Allah cenah bakal diangkat cahaya kesolehan. Jadi ciri-ciri kesolehan teh tuh tinggal iban kau beda jalma nu soleh wajahna sok beda nu soleh itu urang teh ningalina oge asa seram jadi nomor disebutna cahaya solihin cahaya soleh. Itu gura-gura panggil jeung para ulama nu soleh. Luar biasa ajrih naon. Itu hayang ningali wajahna di kajauhan. Da padeukeut kieu mah boro kawani boro-boro ningali hayang ngangkatkeun sirah budak rasana teh. Kunaon mah gitu? Tete nur cahaya. Karena pun jelema tinggal berjamaah moal boga cenah kitu teh. Cahaya gitu teh moal boga. Soalnya muat abuya lamun ka alidom ya. Nepangan abuya. Daek rek nyengkatkeun sirah teh berat saraya we. Jelema sakitu ngagimung ngetungkul kabeh. No, pangijeng urang juga pakai bulau gue kieu. Ora udah mancang we. Kadang-kadang boro-boro batur anak urang da kalau geus teu serang bangunan itu geus teu sieun bangunan teh da baheula ajri luar biasa kunaon make bisa kitu urang kolotna salah kunaon sok loba tinggal berjamaah sehingga cahaya kesolehan kusabab cahayaan dina wajah urang atuh teu boro teu aya nu serabeun ka urang mancang ieu mah budak urang nih gara-gara kena nonyok karena nyerenteng itu bari ngawangkong teh sajeuna lamun uing nyerenteng sadana halangan itu budak tinggali tapi ka kitu dari jalur minus soleh, jalur minus soleh sah boro-boro anak injuna keluarganya dengan dia mika sarap, tuh mika ajri, mika isin, mika sieun, tetaya cahaya di depan bentuk nih, ada kau ramenya, boro-boro dekat tungkul panggil deki,
nyata boro-boro batur pemajikan jika kumaha mah ka urang teh ya ditanya kalau di rumah camah dengan ya macam sebelah dan bola gitu orang gitu lain tunggu tanah udah di jalan nama bisa gitu. Oh kurang sok loba tinggal berjamaah sehingga dina wajah urang teu aya nur teu aya cahaya kesolehan diangkat ku Allah teh sabab loba tinggal berjamaah karasa teu karasa urang ge ningali karasa ku urang teu boro-boro nyata ku batur ku anak inju ge geus teu dihargaan urang wani beuleuh ke hareupeun aki pek goblok mah injuna keur tarawih di pondok bobogaan nyobaan cenah nyapak bobogaan aki bejana larangan sepuh mah agung kodok kayaknya tak inju belagu teuing anu katiluna saurna yakunu mabghudun bi qalbil mu'minin bakal kabuktian cenah jelema nu sok tinggal berjamaah mah dipika izin dipika bendu kusaha ku jalma-jalma nu mukmin jadi batur daya teresep itu batur daya teresep ka urang teh kunaon teh gara-gara tinggal berjamaah dari kanu tara tinggal berjamaah wah resep atuh cinta resep araji boro-boro jelema nu minang pani nu tara pani can pernah pani jolo-jolo aya rasa resep kabut tinggal berjamaah otak loe hayang dipika bogoh ku awewe tok tinggal berjamaah jadol rek awe nu marang juga peng-peongan wah ini ke ngantri segitu depenting urang ulah tinggal berjamaah hati-hati jelema lalaki awewe jauh mudokun bakal nyarah cenah lamun tara tinggal berjamaah tapi ketika jelema sok tinggal berjamaah justru bakal aya sifat izin ngemak cenah anu tinggal berjamaah cing pikiran urang ya ka urang teh loba nu resepeun atawa loba nu sebeleun tingali nabi dingana dan nabi mah kusabab kahiji atuh nabi ditelna nya kaduana anti tinggal berjamaah boro-boro nabi atuh ulamana oge terus anti tinggal berjamaah tapi ka nabi mah cenah nabi kieu pa nabi ge tukang dagang leuh nah sejarah teh nabi ge tukang dagang nabi cenah sukieu teh jualan teh jualan teh cenah kopeah cenah aya jubah gitu nabi cobi jalan teh cenah kieu nawarkeun lagi nabi mah tak ieu jubah teh cenah ti dituna teh sagede kieu mun 100 mah teh ieu jubah teh hargana teh 100.000 bade di pesel 100.000 mangga bade di langkungan langkung sae gitu nawarkeun teh anu meuli teh menang kieu cenah ka nabi kumaha upami 200 atuh kalintang mangga pisan cek nabi teh 250 gitu cenah banding kunaon teh banding resep kasaha kanu dagang hari urang menawarkan gope hari jadi dijual 50.000 mana beli gope jadi laku 50.000 jauh tapi kalau jauh meledak nabi mah diomongkan di ditu nanti cenah ieu teh 100.000 mun diperang mah itu teh 100.000 bade di peser teh 100.000 mana bade di lambungan lambung sae kitu nawarkeun nanti tapi nu meuli menang kitu cenah kumaha upami 200 tinggal kitu cek nabi mah wae antos 250
ketika gitu ya banding kurasap teh udah banyak tuh kurasap menanawan oleh nah ari urang menawarkan 500.000 jadikan gocap coba gitu geus capek impor nanggul kemana meni itu dah diga hafal tuh nyaho jadi tukang dagang bola kan angklah-angklahan bola tapi kalau main ciburang lolompangan kadang-kadang laku tilu duit 150 lompang apa-apaan coba bayangkan Nabi menteng lu aprak-aprakan juga gitu dah ampar pun repedok jelema teh nah gitu teh hikmah dina naon berjamaah nah ari urang dagang tapi ka tungtung laut kidul coba ka tungtung laut kidul balik kita ngadorong motor bensinan tapi kayak gitu usaha balik loa-boa urang teh kudu takur boa-boa ieu teh akibat loba ninggal berjamaah da jelema nu teu loba ninggal berjamaah komo nu tara tinggal pisan mah seueur sejarah ulama anu karasam itu model Imam Malik ini Imam Malik ya tukang usaha, tukang kasap. Tapi kata usaha dekat jor-joran ketika jauh gitu. Nu eta teh ngabreng we nu teh. Kunaon bagi gitu. Sabab dina hate jelema-jelema aya rasa resep. Kunaon teh aya resep? Teh hikmah tinggal berjamaah. Tinggal berjamaah jadi jelema teu resep. Nyaraah carinta itu kaurang teh kajelema nu sok tinggal berjamaah tapi kalau sok tinggal berjamaah lain resep sarbeleun itu sarbeleun mereka jual motor itu laku naon kayak gitu nu resep itu rek itu ieu teh hese teh kunaon bagi gitu awan resepkeun boro-boro berang pentak ieu merek minjem we tapi ka hese punya minjem ge kunaon make kitu sabab baturna nyewaeun dari kan resepkeun boro-boro diinjem boro-boro dipentak da teu dipentak ge nawaran kan resepkeun itu kan resepna padahal urang ngingenan disugi-sugi nek ka warung nawaran teh kopi bare ngopi cuman Yali kan balik na kini semua mendok, bisa dibayar. Baju na yang nawaran kau orang perlu dibayar tinggal. Aduh resep mah gitu. Teteh hikmah tina berjamaah. Mata kayu orang sami-sami ngadua ka Allah. Mudah-mudahan orang sadayana ku Gusti Allah di lungsuran taufik sedang hidayah. Orang tiasa ngaraksa kana salat berjamaah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa sallim amin ya Allah ya rabbal alamin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.